Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilmi arba'a syifatil kulliyati kamaliyati asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi khassal ladzi min sya'ami ibadatil masyairil hikmati wa asyhadu anna muhammadan wa rasuluhu alladzi khassahu Allah ta'ala bi jami'il kamilati ubudiyati wa sallallahu ala sayyidina muhammadin alladzi malallahu ta'ala fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam jalabi ala ajali wa a'lali. Bismillahi la ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sabarantos najisin kuring manjatkeun puji kada Rabbul Izzati dat anu maha suci. Salawat wa salam mugia dilimpahkeun dilalirkeun ka junjungan alam natana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kantun ka kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'ina mudah-mudahan dugi ka umatna ka urang sadayana kalawan mudah-mudahan urang salalam nyinakamkeun umat mantenanana kalawan terlepas dina inayah nusrah maghfirah mantenan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi sadayana nu puji sim kuring dihormat, alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana biasa permaliu berbayar salina akram barokah ieu kalawan ngalengkakeun sampean di mobil masing-masing kana ieu tempat panaosan. Mudah-mudahan lengkah ieu ngalampungan jihad nafsi urang sadayana janten saksi kada yang lahir urang catetkeun sebagai hamba anu turut-turut kamantarana sehingga urang sadayana kabulkeun jalmi anu aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Nah, para wargi sadayana urang ngalojan kana hanca panaosan meta kita ngasih beribadah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu asyiratu. Wal maqalatu asyiratu. Jeung ari maqalah anu kasapuluh. Jeung ari maqalah anu kasapuluh. Anbadil juhada. Anbadil juhada. Katampi tibadil juhada. Katampi tibadil juhada. Man sahajalma. Man sahajalma. Adnaba. Anu resep ieu si jalma. Anu resep ieu si jalma. Zanban. Kana dosa. Wa huwa. Bari ari eta jalma. Yadhaku. Ngarasa bunga. Ku ieu dosa. Fa inna Allaha. Maka sanyana Gusti Allah. Yadkhulu. Eta bakal ngasupkeun Gusti Allah. Ka ieu jalma. Annaro. Kana neraka. Wa huwa. Bari ari eta jalma. Yabki. Ceurik ieu jalma. Waman. Jeung sisa sajalma. Atoa. Anu
ieu jalma ieu jalma wa huwa bari ari ieu jalma bari ari ieu jalma yabki eta ceuri fa innallaha maka sanyana Gusti Allah maka sanyana Gusti Allah ata'a yadkhulu eta bakal ngasupkeun Gusti Allah Gusti Allah eta jalma aljannata kana surga wa huwa bari ari eta jalma yadhaku bunga ieu jalma dina maqalah anu ka-10 nyaeta katampi di badil juhadi idopat nyaeta di saparena anu tapate para wargi sadayana nyaeta ngagunakeun jiwa taat ka Allah Subhanahu wa taala hirup jeung kahirupanana teh nyaeta ngagunakeun qanaat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ngarap cukup kudu aya dina masalah urusan dunya kitu nya nu dirina khusus diserenkeun disebakeun karena ibadah, karena sereng diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala midamel sakumaha katakwaan Allah Subhanahu wa taala eta nu disebutkeun tapa lain tapa nyepen teu dahar teu nginum teu ngaji teu salat kitu para wargi sadayana cicing dina buha teu ngaji teu salat kitu teu mandi etanya lain tapa eta tapi anu disebut tapa di dieu mah hirup jeung kahirupanana ngagunakeun qanaat ngalap cukup kumaya awakna jasadna hatena sareng diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala etanya sareng diri ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta dipake ibadah kamantanan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha golonganana eta mah? Kitu nya kumaha kelasna, lamun kelasna urang mah kelas muktasibin ku kasab para wargi sadayana jalan ibadah teh. Lamun kelasna kelas abidin ku ibadah salamina para wargi sadayana biasa meureun kurang kitunya ditingali jalmi-jalmina kotara kasab para wargi sadayana tapi hirup jeung kahirupanana ngarasa cukup kudu aya sok aya kitu manawi pangarasa guru sok nyepeng beneran pacul tara asa taranya tapi sigana ngarasa cukup ku kitunya nya mun para wargi sadayana kelas abidin kelas arifin para wargi sadayana ngagunakeun tapana teh ku kelas arifin marifat ka Allah Subhanahu wa taala sapertikeun para waliullah kitu nya para waliullah geus teu gumul tadi jeung masalah dunia hirupna cukup diri jeung Allah sakitu-kituna para wargi sadayana teu perlu dahar aya keteranganana para wargi sadayana jalma 60 tahun teu bisa dahar teu kudu dahar tapi hirup aya keteranganana anu model kitu teh mun paling dieuna meureun urang mah nya dibabetan ku dahareun di dahar ari anjeunna mah teh dahar geuninganana tapi teh seueur katingalina teh netepan mikir-mikir ka Allah Subhanahu wa taala sok gerak para wargi sadayana kaya kelasna teh ya kelasna teh kuno awam mah para wargi sadayana ya poe anu aya kuno awam tapi kuno naon para wargi sadayana kuno geus manahna geus caang dipasihan caang ku Allah Subhanahu wa taala geus betah deui ku kituna teh
Ayo urang mah betah nanti jeung masalah dunia. Ngan urang pangintenannya dunia kelas dunia muktasibin musahkeun diri muktasibin dianget naon inon abidin ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang mah masih kene ngarasahan cewang lamun naon di bumi pangintenannya teu aya naon teu aya masalah harta. Itunya masih kene cewang masih kene palalaur masih kene naon umur non amarna masalah hati teh karena masalah dunia teh kitu para wargi sadayana tah ieu ku naon ku ilmu kunaon deui para wargi sadayana ku mata batin anu caang biasa katingali aya jalmi geus teu butuh kudoran pacul teu butuh ku pulpen para wargi sadayana tapi hirup jeung kahirupanna ngarasa betah ku kituna. Tadi muningan buru-buru urang anu saluhureun kitu ta para sadayana. Ngan urang kadang usahakeun diri panjenengannya hoyong dugikeun ka kitu teh. Disebatna teh eta teh taroki. Ceuk ilmu hikamah, ceuk ilmu tasawuf mah taroki. Naon? Unggah darajat para wargi sadayana. Unggah darajat untuk kelas 0 we kelas naon? Nya kelas TK wae para wargi sadayana. Dina golongan muktasibin musahakeun kana golongan abidin. Dina golongan abidin musahakeun kana golongan arifin. Kitu nya golongan marifat ka Allah Subhanahu wa taala manana geus malantas ka mantaran Allah Subhanahu wa taala. Geus ngarasa betah diri paduduan jeung Gusti Allah. Itu nya disebut muraqabah jeung muhasabah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Tah ya tina masalih juhada nyaeta tapak ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dia ane jurusna para wargi sadayana alat nyaeta qanaat para wargi sadayana. Hum ariya juhada teh aladina nyaeta jalma-jalma itaqoro anu ngarasaina itaqaro anu ngarasaina ya daladina dunia karena masalah dunia yaitu nya ngarasaina dina masalah dunia lah dunia itunya tapi sok sana seueur ge dunia mah meureun dihinakeun teu disanjung-sanjung lamun dunia disanjung-sanjung para wargi sadayana ngarasa gede ku dunia ka dirina ge sok rasa gede kitu tah nu paurna mah eta diri ngarasa gede Allah mah teu gede kaditunana teh Allah mah teu agung diri nu agung mah poho eta naon kana keagungan Gusti Allah Subhanahu wa taala kalimah Allahu akbar teh teu aya naon agung diri gara-gara naon dunia mantap para juhada para ahli anu tapa mah sok sareng seueur dunia itu para wargi sadayana kan si Yahudiyah itu para wargi sadayana itu pengusaha besar ekspor impor antar negara sanes di dia katasi deui para wargi sadayana masih sakabupaten urang mah teu di dia katasi acan kapanan yaitu yang disimpuring mah antar negara ekspor impor para wargi sadayana berbatinana ge moal 1000-2000 nya yaitu mah ekspor impor mah para wargi sadayana 1000-2000 mah urang ku ongkos kana ge yaitu para wargi sadayana. Nah dunia tapi dunia jangan dihinakeun para wargi sadayana tetep nu mulia mah dan Allah Subhanahu wa taala gitu ngarasa ngahina dina masalah dunia cek sisir kuring di dunia malah diasupkeun kana hate artos malah diasupkeun kana hate kana saku para wargi sadayana ayo urang sok sagala diasupkeun kana hate-hate nu sakitu leutikna dina naon dina kada nu sakieu sagala urang masuk sawah 100 bata asup kitu nya para wargi sadayana dalagangan anu sakitu seueurna lebet kana maneh kitu nya artos lebet kana maneh nya atuh mana diri jeung maon
manah jeung ka Gusti Allah terus aya naon sababna sabab manah nu sakitu alina didetekan kuna masalah dunia. Da dunia mah para wargi sadayana lain kudu diasupkeun kana hate tapi kudu diurus. Hate mah istuni keur naon? Keur Gusti Allah disebutna ge dikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu para wargi sadayana. Ras deui. Walam yubali jeung teu merduli teu nolih ieu jalma-jalma juhada anu tapa biha kana masalah dunia. Bal ahdu balik tanyongkotna ieu jalma-jalma minatina eta dunia teh kodo daruratihim. Ukuran naon daruratna eta jalma. Itunya ari urang masyaallah urang naon can kira-kira 7 turunaneun kakara nya ada 17 miliar mah udah dana bansos di dahar lain jang kahari urang eta mah ari jelema kitu mah sok cobian ibu bapak dahar 10 jutaan we nek dahar sakalikeun nek dahar moal da moal ari 17 miliar etonya BLBI sabaraha triliun 2 triliun eta dah naon tah sarakah-sarakahna jelema lamun teu dibimbing ku masalah agama masyaallah ya rabbi kitu tah akibatna teh mantap putra-putra ibu teh para wargi sadayana da urang mah mungkin jadi presiden mah mungkin urang jadi gubernur mah mungkin urang ningali syariat benerannya jadi naon kitu nya pengusaha besar. Ini putra urang para warga sadayana kum himata ka pisuraya wala takun himata ka fil ardi supla. Betonya sok teu naon cita-cita urang kali urang. Engke mah putra urang anu jadi naon teh? Jadi pemimpin teh para warga sadayana. Ngan pemimpin eta para warga sadayana dedetan ku ilmu agama ngalah teu sarakah kitu tah. Para wargi sadayana Gusti anu di jalan mah itunya budak cumpang camping ini cumpang camping mapai jalan teu ditoli para wargi sadayana teu dipirosea itunya ari maranehanana jalma-jalma nu sarakah para wargi sadayana ngarasa bangga dunyana uladang haram. Boro-boro ladang haram ku halal ge para wargi sadayana geus ulah tina masalah dunia mah ngarasa bangga ngarasa adibungkuna masalah dunia mah kitu para wargi sadayana tadi dia mantap ogenan perluna didikan masalah mana perluna didikan masalah jasad para wargi sadayana supaya teu sarakah nya supaya teu sarakah jadi pamimpin anu adil. Itunya kulukum ra'in mas'ulun an ra'iyatihi emut kana masalah eta urang jadi pamimpin teh bakal ditanya tina masalah kapamimpinanana terutama mimpin diri sorangan para wargi sadayana bisi ngalangkah kana jalan anu haram nyokotna teh para juhada mangasa ukur saperlueunana we itunya saperlueunana we ibarat doma mantara sini aya doma mawa naon mawa karung geus wareg masare ngagayem kitu para wargi sadayana bisa ditapakuran masalah satu para wargi sadayana nya teu kawas sireum mere sireum awas segede kitu eta remeh 3 kali sireumeun merenya sireum anu leutik seremeh nu sakitu badagna diakut eta tuk tahu dibawa ku sararea sarakah-sarakahnya sireum mantap ulah kawas sireum cenah genan cen para hukama kudu kawas naon kawas manuk we saaya dina talihna sakitu tara aya naon manuk mamawa karung ka sawah kitu nya tara aya tapi jelema mah para wargi sadayana leuwih ti naon leuwih ti karung para wargi sadayana kitu nya sakitu miliareun kapanan tina naon tina bulog para wargi sadayana di naon teh godon teh
Kita dahar naon para wargi sadayana 1000 tahunan berenang cita-cita anak teh. Beda hidup mana anak teh kan 10 tahun atau 15 tahun deui. Yang anak jauh teuing eta anak rek diwaris kuradang haram. Sebersih-bersih gitunya. Panana putra budak kalam dunia kekayaan suci. Kalah di dedetan kuno naon, kuno haram. Mudah-mudahan putra orang jantan pamimpin ke di masa depan anu naon biasanya kanaon ka umatna ka rakyatna kitu para wargi sadayana. Jeung para wargi sadayana tina non ramalan-ramalan politik itu para wargi sadayana ketatanegaraan biasana hancurna negara teh ku jalma-jalma anu sarakah. Biasana hancurna negara teh ku jalma-jalma anu sarakah. Itunya korupsi anu merajalela para wargi sadayana. Teu nolih kana masyarakat, teu nolih kana negara para wargi sadayana penting diri sorangan pitunya kaya raja tuh. Kadituna teh diri soranganna teh ruksak para wargi sadayana. Naon sabab negarana ruksak para wargi sadayana. Tah gitu. Di dieu tah mencakup di bawah tindun hanap tina masalah rumah tangga diri pribadi para wargi sadayana nepikeun ka tatanegaraan diatur para wargi sadayana tah biasa nyontok kana nu gitunya. Biqadri ku ukuran madarat pada diri pribadi nu penting mah netepan ulah kalempohan, nu penting mah naon badan tutup orat. Kitu para wargi sadayana ulah masyarakat tak eta nu penting diri pribadi mah etuna. Maka eta jalma teh man sahaja adnaba anu ngeresep ieu si jalma adunya kana dunya eta milu tegasna mikul ieu si jalma biha ku eta don kana eta dosa kitu. Man sahaja adnaba anu resep ieu si jalma dan man kana dosa. Naon sababna? Sabab tina dunya bisa jadi pokona kana dosa kitu para wargi sadayana. Eta milu tegasna mikul ieu jalma dan kana dosa gitunya wa huwa eta jalma teh yadahaku seuri bunga ku eta naon teh dosa teh ku eta dunya teh para wargi sadayana ngarasa bunga ku eta dunya teh berhasil kuring menang miliaran gitunya teu asup kana panjara gitunya teu asup kunaon ku KPK para wargi sadayana ngarasa bunga berhasil ngarasa bangga ku dosana teh para wargi sadayana seuri ku ngalakonan dosana teh ai halu tegasna tingkana eta jalma anaos eta jalma yuprihu ngarasa bunga ieu jalma bitah milihi ku mikulna eta dosa ku mikulna masalah dunia para wargi sadayana. Dan tujuan pokoknya masalah dunia gitu. Fa innallaha ma kasanyana Gusti Allah. Sebaliknya ke di akhirat para wargi sadayana ya dulu bakal ngasupkeun eta Gusti Allah. Hu ka eta jalma anaro kana naseuh neraka. Wa huwa bari aya eta jalma kakarawe binya manu tadi naseuh teh. Tadina bunga teh yaki ngarasa ceurik eta jalma para wargi sadayana. Nya mantan kisim goreng hari ningali TV kitunya jalma mararewah kuladang naon kuladang haram cirikeun siang teh daya yo keteranganana ayeuna sia bisa ceurik bisa seuri teh bisa bunga teh kitunya bisa bunga teh ngadahar kesang jalma-jalma anu laleutik kitunya kuladang haram para wargi sadayana engke mah maneh teh bakal ceurik gitunya minta pertanggungjawaban gitunya minta pertanggungjawaban di hanau tina harta-harta jalma anu laleutik di dadahar kumaranehana itu para sana liana hakohum karena sanna hakna eta jalma yudnabu eta narang saya si jalma wa yastaghfiru sakuduna mah eta teh si jalma teh ngarasa nalangsa kunaon teh dosana teh wa yastaghfiru jeung kudu minta pangampura eta jalma ka Gusti Allah taala lidali ka ku eta dosa tapi manehanana
ngarasa bunga kunaona ku dosana ku dunyana tina ladang haram, maka eta jalma bakal ceurik engke di akhiratna dilelepkeun kana naon narakana Allah Subhanahu wa taala. Saterasna sabalikna apritunya aya siang aya wengi aya naon aya luhur aya handap aya pasang aya surut waman jeung sing saha jalma atau anu taat ye si jalma teh sabalikna tinu tadi wa huwa ye jalma teh yabdi eta mah ceurik di dunyana teh hayaan karena isin kitunya minallahi ta'ala ti Gusti Allah ta'ala ngaraos isin di dunia tempat beunghar kitunya para wargi sadayana kana ibadah naon saliwurang kalawan teu pati make ilmu para wargi sadayana ngarasa isi ngasongkeun ibadah ka Gusti Allah teh ngaros isi lamun maot papayun-payun deui Gusti Allah da amal ibadah ngan saukur nah kulaga tamak kadenda compang camping dina masalah ibadah kitunya para wargi sadayana anu bingung ngan saukur dosa disimpuring naon madep ka Gusti Allah teh anu dicanak nu seueur teh ngan saukur dosa terang kana dosa disimpuring mah da disimpuring nu ngalakonanana. Sok batur kumaha para wargi sadayana repong-repong ajri hormat para wargi sadayana teu apaleun batur mah disimpuring nu terang mah disimpuring naon anu ngalakonanana para wargi sadayana mun meh mah dibuka para wargi sadayana hijab ku Allah Subhanahu wa taala masalah kagorengan mana disimpuring masalah kagorengan tingkah laku disimpuring para wargi sadayana batur teh bakal ngajar biang batur teh bakal moal ngahormat naon sababna sabab apa si eta teh kalakuanna teh goreng pisan ngan aya para wargi sadayana rahmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nu disebatkeun tina hikmah sitrullah tutup-tutup ti Gusti Allah sehingga keun batur teu apaleun kana kagorengan disimpuring kitu para wargi sadayana karena kagorengan diri sorangan ngan ku ayana rahmat Gusti Allah nya eta sitrullah tutup-tutup ti Gusti Allah para wargi sadayana sehingga keun batur teh ngarasa naon marasa ajri ngarasa takdim ngarasa sae ku eta jalma padahal lamun dibuka hijab eta jalma kacida pisan eueuh hargaeunana tah kitu para wargi sadayana diri teh geuninganan nu puguna malamun mulang ka Gusti Allah teh lamun dihadapkeun jeung Gusti Allah teh bicara dengan saukur dosa amal mah ya Allah anu sakitu ruksakna teu aya araheunana para wargi sadayana sehingga keun dirina ngarasa isin papenah jeung Gusti Allah wahau panjeung ngarasa sieun kitunya ku adabna Gusti Allah Subhanahu wa taala anu sakitu agungna sehingga keun dicarioskeun para wargi dina katerangan nyata samenit para wargi sadayana naon migawe dosa di alam dunia cukup 50 tahun para wargi sadayana ongkang-ongkangan dina seuneu neraka Gusti Allah Subhanahu wa taala salat sakali ninggalkeun salat para wargi sadayana cukup 50.000 tahun pikeun naon nandangan para wargi sadayana siksa Allah Subhanahu wa taala ngarasa sieun diri teh para wargi sadayana itunya ngarasa sieun sehingga keun dicarioskeun para dina kitab Qurtubi para wargi sadayana eta naon jalmi anu dosa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala malaikat naon Ajrail jeung rekan-rekanna malaikat Ajrail teh gaduheun bawahan para wargi sadayana gaduheun bawahan tingawitan naon nyambut nyawa tina dampak sampean para wargi sadayana dugikeun kana naon bubukuan kaluhur para wargi sadayana nyerina kitunya nyerina sehingga keun lamun diibaratkeun pedang 1000 dikadekeun ka eta jalmi disakalikeun nyeri keneh dicabut nyawa paurna para wargi sadayana pedang anu seukeut di naon dicepeng ku panangan terus dibetot deui ku panangan anu sapali deui leuwih power para wargi sadayana dicabut nyawa para wargi sadayana haupan di dieu
Kamana jam? Sebut jam sekolah jam. Nah gitu para wargi sadayana. Haupan ngarasa sieun eta tingawitan dicabut nyawa we kitu para wargi sadayana. Dina kitab Qurtubi can dialog bangkongkeunana pikeun jalma anu maksiat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala mah cina ngarasakeun pedihna siksaan ti Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Ajroil gemeseunana ka jalma anu dosa para wargi sadayana sehinggakeun ngarasakeun nyerina paurna jeung peurihna dina dicabut nyawa. Kitu lihusul matlubatihi pikeun ngahasilkeun panyuprina eta jalma ala taksiri dina naon dina lalaworana eta jalma pitil ka taat itu dina eta taat para wargi sadayana ngarasa isin pepenagieun Gusti Allah dan dicatat dengan saukur naon dosa ngarasa sieun pepenagieun Gusti Allah da ka kuping jeung katingali geledegna para wargi sadayana siksaan Gusti Allah Subhanahu wa taala sehinggakeun ala taksiri ngarasa lalawora tieu ka taat dina eta taat ceurik hirup jeung kahirupan anak jalma di alam dunia. Waman jeung sing saha jalma atau anu taat ye si jalma waman wa huwa arbari ari eta jalma yabki ceurik eta si jalma teh fa innallaha maka sanyana Gusti Allah yadkhulu bakal ngasupkeun Gusti Allah ka eta jalma al jannata kana surga sabalikna ieu mah wa huwa bari ari jalma yadhaku naon seuri bunga kitunya eta jalma ayu parihu tegasna ngarasa bunga goyatal parihi tegasna antekna kitunya kacida bunga napisan naon sababna sabab anu tadina ceurik di alam dunia nobatan kalakuan dosana kitunya ngarasa lalawora dina ibadahna sehingga beresan ibadahna para wargi sadayana anjeunna ceurik di alam dunia lebih dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana surga maka eta jalma tibalik jadi seurik jeung bunga sabab aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para wargi sadayana urang sadayana kagolongkeun anu dua ieu anu kadua ieu nyaeta para wargi sadayana ngarasa bunga teh di yaumil akhir para wargi sadayana kagolongkeun jalma nyaeta anu dilebetkeun kana surgana Allah kagolongkeun ka jalma anu aya dina naon dina ridona Allah Subhanahu wa taala ieu tina maqala anu ka 10 itu para wargi sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana dibuka manah Allah Subhanahu wa taala naik nak yuswa teh urang teh naik nak kasaya dina amaliyah urang sadayana gitu. Terus tauhid salih para wargi sadayana nyata qalu wadiduhu al-hudusu wadiduhu jeung ari lalawanan sifat kidam al-hudusu eta anyar lalawanan al-hudusu eta anyar eta hiji maksudna lalawanan kidam eta hudus artina anyar kusabab kidam wajib di Allah taala maka sifat anyarna eta mustahil di Allah da moal aya naon di dua perkara cicing dina hiji perkara cara heubeul jeung anyar na hiji moal mungkin gitunya moal mungkin alo heubeul pasti anyarna teu aya gitu saperti geus dicaritakeun anu dimaksud ku kecap di dieu nyata dicedugot nyata dua perkara anu moal bisa bebarengan tuh cager jeung naon jeung gering moal bisa bebarengan si eta mah teu cager teu gering cenah kitunya padahal teh mustahil mun cek urang mah meureun teu cager teu gering teh kumahanya ngalang layu meureun kitu lah kitunya ngalang layu gering teu cenah cager teu sok aya bahasa kitu padahal teh mustahil kitunya kumaha cenah ari paranes tiris ya panas tiris gitu gitunya nya meureun naon karasana mah tiris
kurang tengah hot gitunya. Tapi lawan, tapi kesangan gitu tambahannya. Tanpa nas diri kamu mungkin lama panas jeung tirisnya hiji gitunya. Kumaha bareng jadi hanut gitunya. Panas jeung tiris jadi hanut mah hanut beda deui. Gitu para warga sedaya. Gitu pada cai nu panas jeung hijikeun jadi hanut gitunya. Ama mungkin gitunya. Cetugot di dia mah mungkin. Ya ayahnya eueuh mah mungkin gitunya. Gitunya para warga sedaya. Mah mungkin. Nya beurangnya penting gitu tah. Nya beurangnya penting. Ya mah teu beurang cara teu penting gitu tah. Mah mungkin. Lamun beurang pasti lamun aya beurang pasti eueuh penting. Pun lamun aya penting pasti eueuh beurang. Bener bahasa kasar kitu tah. Cerai murid eta nya murid we kitu tah mah. Itu beurang teu penting eta. Itu para disarada. Tah gitu. Nyata dua perkara nu moal bisa babarengan aya jeung moal bisa babarengan jeung eueuh mah mungkin tah. Kidang jeung urus moal aya duanana pasti lamun eueuh kidang pasti aya anyar. Lamun aya anyar pasti eueuh kidang. Tah geus dipatokeun para wargi sadaya di Allah teh kidang pasti anyarna moal aya. Dua anu dimaksud kudus hiji anyar zamani artina anyar anu katetepan ku zaman eta nya kudus zamani artina anyar anu waktuna aya kadatangan ku zaman kakurung ku zaman seperti alam semesta ieu kakurung ku zaman sok saraseubeul tapi tetep aya mimitina eueuh terus diayakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tina eueuh jadi aya kapieuhan ku eueuh heula eta anyar naon anyar zamani. Dua anyar hidopi eta mah disaranekeun cara anyarna anak disaranekeun ka bapa. Anak mah anyar bapa mah heueuh. Kumaha mun jeung aki dibandingkeun jeung aki anya bapa anyar bapa mah da disaranekeun anak jeung aki heueuh. Lamun aki dibandingkeun jeung naon jeung uyut. Lah aki jadi anyar. Gitunya uyut heueuh kitu terus kitu. Tadi Allah mah mustahil kitu teh. Lamun aya Allah kitu lain Allah kita mah. Lain Allah kitu mah aya anakan, aya akian, aya uyutannya Allah kitunya. Kan bisi ya mah kitunya. Sehingga kan urang eta eta Allah akina, itu Allah uyutna gitu. Kudu ka saha ibadah gitu. Allah ibadah ka anakna nyaetan bapana mah. Kitu nya kehebat teh ibadah nuing ceuk bapana teh. Nyaetan deui akina, carinina deui teh kabagean. Lain Allah kitu bisi nya mah nya. Kitu cara naon cara tukimin geuninganannya ngaku nabi. Itu pantes tukimin jadi nabi. Menya ngaranna tukimin geus teu pantes gitu. Gitu nya. Tapi loba pengikutna teh. Gara-gara dengan tauhid tak kitu. Para warga sadaya tukimin jadi nabi, para warga sadaya jadi RT geus teu pantes. Punten Pak RT. Geus teu pantes na RT tukimin. Kamu tukang maco ngaduka we. Pantes di tukang merko aya jadi nabi. Jadi presiden geus teu pantes karena era ku negara dunia merenya. Gitunya coba lamun jadi presiden tukimin. Gitunya era ku dunia ku Arab Saudi lah. Gitunya geus hayang ka Arab negara era ku eta ku tukimin. Presiden tukimin masyaallah teh. Komo ya jadi nabi para di sadayana. Nabi tukimin. Allah perkalaan itu sisa. Itu mah geus tukang macu lah. Itu aja kan tukang macu bila urang butuh pemompokan. Sangat pantas tukang pemompokan mah tukang mantuk imin. Sugan itu tah. Itu nya sugan. Gitu nih teman-teman perlu tauhid deh. Dua anyar hakiki disebutna anyar pedah ayana teh heula akur ya ge di luarana ngaranna anyar mustahil Gusti Allah opat tesa nekatkeun kidamna Allah lamun teu nekatkeun ayana sakabeh alam kitu nya.
kabeh alam tekadkeun anyarna sabab kapieulan ku heula. Enjing qaluhu wa dalilu kitu apunna disimpulkeun nyarios tari teu pisan-pisan geus sangarekan ka parawan sadayana. Tari maki we tadi. Kalau di sadayana. Speakerna enggal satu kali. Ya, Speakerna enggal di tari. Nah, kitu nya kacirangan kalampungan apunten anu kasuhun kalawan ditutup doa ditutup ku doa akhir majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi taala